Sara. Mau ngaduhan nanti wedding organizer balarakan. Mohon. Manajemen Henry. Duh, kempal sadayana kanggo orang dieu sadieu. Bojong sangon. Tim video shooting palu gada dulur. Para kabayan karempal sadayana aya. Oh. Nyebat nu agung. Anu sifat Rahman Rahim, anu sifat Rahman Rahim, nu kagungan, nu kagungan nu sikmal. Wire pada madara seni, madara seni. He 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 up, sarangawitan. Alah dikembangkan dengan kapan dulur? Pahit saya polpet. Bu buka Pak Hajat, Ibu Hajat, terbangun. Para kabayan lawang, lawang hiburan. Di pasir. Pada ayam berjigit buler. Manawi jatuh hiburan. Nanti wedding nanti parayu. Terus ngoris. Pak Bakti mah, di sawah.